Kepala Korps Lalu Lintas Mabes Polri Irjen Pol Istiono ngebrehkeun operasi Zebra 2020 Kawilang Merenah lebah ngurangan jumlah kacilakaan tepi ka 86%. Dina operasi Zebra tahun 2020 ayeuna, petugas henteu ngalarapkeun lampah represif nyaeta tilang tapi ngaganti ku ketak ngabagikeun mang juta-juta masker turta paket kabutuh pokok. Eta hal teh diebrehkeun ku Kepala Korps Lalu Lintas Mabes Polri Inspektur Jenderal Polisi Istiono nalika ngalakonan kunjungan ka Mako Polres Kota Bandung poe Senin berang 8 November 2020. Irjen Pol Istiono ngeceskeun salila operasi Zebra 2020 anu dikokelakeun tim mimiti tanggal 26 Oktober tepi ka 8 November, pihak kepolisian henteu ngalarapkeun langkah represif anu mangrupa tilang atau panggeuing. Tapi pihak kepolisian leuwih ngutamakeun ketak preventif tur preemptif. Masih cek Irjen Pol Istiono, eta langkah teh mampu ngurangan jumlah kacilakan secara signifikan tepi ka 86%. Diantik itu, Istiono ge ngebrehkeun tina operasi Zebra 2020 pihakna ngabagikeun mang juta-juta masker sarta paket kabutuh pokok ka warga nu narumpak kendaraan sarta masyarakat anu kapangaruhan ku sasalad COVID-19. Ini 50% atau 100% kegiatan preemptif preventif. Jadi kegiatan represifnya tidak ada. Kita coba dengan konsep begitu. Bijak pimpinan bahwa pelaksanaan fokus penyuluhan penerangan bagi-bagi masker, bagi-bagi sembako, kemudian mendisiplinkan masyarakat kaitan COVID-19 di arena-arena konsentrasi publik transportasi, terutama di 4 moda transportasi dan di area publik lainnya, di tempat wisata, konsentrasi ekonomi dan lain-lain. Ini ternyata sangat efektif kita. Dina eta operasi Zebra tahun ieu, pihak kepolisian ge leuwih daria lebah nyosialisasikeun protokol kesehatan COVID-19. Dirina miharep satu tas operasi Zebra 2020, masyarakat bisa leuwih ngahangkeutkeun kasadar karena bahaya sumebarna COVID-19 serta tuhu kana aturan lalu lintas salila sasalad COVID-19. Rezitia Prasaja, Bandung TV.